minhu man kulun. Wa minhu tina setengahna alam teh man kulun aya alam man kul. Naon ari alam man kul? Tegesna alam meunang mindahkeun. Mindahkeun ti mana? Kan kalimah teh meunang mindahkeun tina masdar, bisa meunang mindahkeun tina isim fa'il, isim sifat, isim jenis. Itu kan meunang mindahkeun. Wa minhu tina satengahna eta alam teh aya alam anu man kul, tegasna meunang mindahkeun. Naha meunang mindahkeunna mah tina masdar saperti lapad fadlun ka fadlin. Fadlun teh kan masdar. Padola yap dulu fadlan. Itu kan meunang mindahkeun tina naon? Masdar. Atanapi tina isim sifat bisa wae. Atanapi tina isim jinil sapertoskeun lapat wa asad asadun. Ya, asadun itu meunang mindahkeun tina isim jinis. Atawa meunang mindahkeun tina bisa wae tina isim fa'il bisa nya sedikeun doribun nasirun bisa. Atawa misalnya tina isim maf'ul seperti mana madrubun bisa mansurun. Nah, nu kitu ngaranna alam mankul. Jadi alam mankul teh alam meunang mindahkeun. Nah, tina masdar, tina isim sifat, tina isim jinis, tina isim fa'il atanapi tina isim maf'ul. Maka nu kitu ngaranna alam mankul. Wadur tijalin. Aya di wadur tijalin jeung alam murtajal. Dur tijalin nya eta anu dijadikeun alam acan dianggo naon salianti alam. Dur tijalin nya eta ari alam murtajal kasuada eta sapertoskeun lapan suada. Contoh seperti lapan alam murtajal